Jawara pedang dewa ketelah ikra gelang ngelalala katuntun jawa ngelakonan lumaku tua tanah sanjaya kalungu mi banda enu linu tara bimbang tara bingung yakin kanu maha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu. Baraya tepas Sunda di mana bae ayana wilujeng wengi wilujeng patepang dangu deui sareng aki di acara anu maneh nyata dongeng Sunda ti kandaga tepas Sunda. Alhamdulillah wengi ieu aki tiasa nepangan deui pamiarsa nya kangge mancen tugas raskin hanca anu katunda. Mugi-mugi pamirsa sadayana aya dina ginanjar ka wilujengan teu kirang sapapaosna nya jembar manah gampir rizki oge tebih tina balai amin amin ya rabbal alamin. Urang ngareuyeuh deui nyaraskeun hanca lalampahanna Sanjaya Galunggung si Jawara Pedang Dewa dina lalakon lumaku purwa anu nicak kana bagian 242. Kumala lampahan Sanjaya salajengna ditatar wetan urang Bandungan we sasarengan sakerap deui sarta canakin raskin hanca mangga. Kangge anu nembean manco nembean ngadangukeun ieu dongeng ulah asa-asa nya di subscribe heula ditoel tombol loncengna supados aya notifikasi pamiakin raskin hanca dongeng. Atur nuhun ka sadayana anu parantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng aki. Urang keur yeuh deui atunya dongengna urang amparkeun deui samak kabuyutanana. Par ah samakna sor bajigur sareng kulub huina oge goreng mantang na pamirsa. Mangga ka parayun sadayana. Panon Sanjaya neuteup ka hiji jalma anu awakna jangkung lenjang eta awewe teh nangtung dina hiji dahan tangkal kai anu aya jauh di satukangeun Ratu Sangkar Mesung. Awewe nubukna disanggul rapi eta ngagleber kawas hiber ngalayang ka arah Jawara Pedang Dewa. Jubah biruna kekelebetan kawas jangjang manuk helang bikangna anu keur hiber pikeun neangan mangsa. Dina waktu nusa kedengge ta wewe teh geus aya di hareupeun Jawara Pedang Dewa. Sanjaya teu wawuh ka eta wewe anu nangtung di hareupeunana dina jarak aya kana 12 lengkahna. Bari harita panon si awewe teh neuteup tiis ka dirina. Malah mah Sanjaya teh kakarak harita nempo eta awewe. Si awewe umuran 30 taun, tapi lamun maneh nami banda ilmu awet ngora mah bisa jadi umurna teh jauh leuwih kolot. Beungeutna geulis sanajan katempo rada judes. Kulitna sawo mateng. Awakna jangkung lenjang sarta
pepel, dadana montok, ku ditutup ukayan pinjung ipis warna koneng. Nu ditutupana jadi katempo, samar-samar. Kahanap nama kecalana kumrang dina kain biru anu ipis. Samar-samar ngelemeng nembongkeun parabot di sajeroeunana, komo bari kasorot ku cahaya panon poe ti rasa tukangeunana. Awak lenjang eta jadi ngalangkang jelas kawas anu henteu make papakean. Anjeun anu ngaranna Sanjay Galunggung, nu bibanda gelar sombong jawara pedang dewa, jeuk eta awewe ka Sanjaya. Bener, saha anjeun anu sabenerna? Kuring asa can pernah wau jeung anjeun. Walon Sanjay bari tuluy malik tumanya. Sanjaya nurek nyarita someah jadi katahan kusabab sikap sinis jeung judesna si awewe. Tapi sanajan kitu panonna si awewe anu mibanda bulu panon cureuleuk neuteup seukeut ka Sanjaya. Kawas boga dua tujuan antara rek ngamusuh atawa sosobatan. Dina sanggulna katempo aya hiji tusuk kone. Anu koneng kawas dijieun tina mas. Eta tusuk kone teh bentukna sumpit. Dia tungtung tusuk kone dihias ku roncean tali barireum sedengkeun tungtungna seukeut kawas jarum. Sigana eta tusuk kone ge bisa pikeun dijieun pakarang sawaktu-waktu. Dina tonggong si awewe ngadaplok wadah jamparing pikeun genep batangan jamparing. Sedangkeun leungeun kencana nyaklan gondewa tina kaya nu leuleus liat. Tapi kuat sarta dilapis ku gading minangka hiasanana. Lamun kaulana nasa si sangkar mesum. Lain ku sabab kaula nyelamatkeun anjeun. Tapi manehna teh geus hianat ka kaula. Manehna ngagabung jeung barakoak si raja iblis eta. Sedengkeun barakoak teh musuh kaula. Jadi kapaksa kaula maehan manehna lain nyelamatkeun nyawa anjeun. Barakoak masih hirup geuntes Sanjaya dina jero hatena. Lamun kitu manehna teu milu tiwas bareng jeung rubuhna candi bangke. Si awewe geulis nyabut jamparing marong kawas waja meunang meuleum tina awakna Ratu Sangkar Mesum anu geus eueuh nyawaan. Seret barang dicabut eta jamparing teh rubah warnana jadi koneng gading. Sateuwa haseupan teu marong deui hurung cara tadi sawaktu masih nancep dina awakna Ratu Sangkar Mesum. Eta jamparing gancang disimpen kana tempatna nu aya dina tonggongna. Panon cureuleukna si awewe masih neuteup ka Sanjaya. Kitu oge Sanjaya merhatikeun ka si awewe anyar pinanggih. Dina hatena coba neguh saha eta awewe anu sabenerna. Tapi ka ngarasa dihianatan ku Ratu Sangkar Mesum. Tapi sanajan lila di pikiran Geku Sanjaya temanggihan jawaban anu pasti. Antuk nama Sanjaya tumanya secara langsung kaya ta awewe. Nah menang kuring apal ngaran anjeun. Si awewe geulis ngalengkah ngadeketan ka arah Sanjaya tetepana masih katempo tiis. Rek manehna eureun nangtung di hareupeun Sanjaya dina jarak 5 lengkah. Gadona rada ngangkat, rada dangah sikep sombongna beuki katempo jelas. Teu perlu anjeun apal sah diri kaula. Nu perlu anjeun nyaho kaula teh sebel. Ngadenge beja ngeunaan diri anjeun anu digembar-gemborkeun minangka jawara sakti mandraguna anu dipuja-puji ku maranehna. Hiji waktu ge kaula teh bakal nangtang anjeun tarung tepi ka tiwasna. Sanggeus nyarita kitu mah eta awewe malikeun badana tuluy ngalengkah ngaleos ninggalkeun Sanjaya.
Tapi Sanjay gancang agero. Ke, keula, tahan heula. Siawe geulis ngeureunkeun lengkah nangalieu ka tukang panonan neuteup ka arah Sanjaya. Sanjay gancang mentang seuri kokojona. Aya saeutik perubahan dina dirina si awewe sawaktu neuteup seurina Sanjay galunggung. Hatena rada ngageter tapi geteran endah samar-samar eta teu nyieun tenepi nyieun bibir si awewe males kana seurina Sanjaya. Manehna ukur teu jadi ngalengkahna pikeun init. Sarta ayeuna mah kalah malikeun badana nyang hareup deui ka arah Sanjaya. Anjeun teh bieu nyarita lamun Ratu Sangkar Mesum teh nyakutu jeung Barakoak. Nah eta teh bener. Kuring nyangka Barakoak alias si Raja Iblis tiwas bareng jeung runtuhna Candi Bangke. Nyatana manehna dibantuan ku Sangkar Mesum. Pikeun ngarebut wilayah kakawasaanana Dewi Cumbutari. Sangkar Mesum dijanjian hadiah ku Barakoak. Tapi ka Sangkar Mesum nyakutu jeung manehna ngagempur nagri Wilwatikta. Atuh Sanjay ngagebeg dina hatena. Nagri Wilwatikta. Tempat dirina sasab dina lalampahan bareng jeung Halimun Tunggara Harita. Dewi Cumbutari teh ratu atawa pangawasa eta nagri anu masyarakatna teu wawuh jeung papakean sanajan pangusina sakabehna awewe. Sanjay sasobatan jeung Dewi Cumbutari malah pernah dibantuan sagala ku taropong Indra kaganepna Dewi Cumbutari dina lalakon meresan masalah mayit incuna saurang sultan. Sanjay teh boga maksud rek nepungan Dewi Cumbutari di nagri Wilwatikta. Maksudna mah pikeun menta bantuan anak, pikeun manggihan talaga sendang katuban tea. Kunaon anjeun kalah cicing bae? Anjeun teh reuwas ngadenge Barakoak masih hirup. Tanya awewe nu beungeutna rada lonjong eta. Kuring mau kur mikiran saha anjeun anu sabenerna walon Sanjaya. Ah, kenyaho anjeun rupana cetek. Tapi kateu apa lamun aya saurang bajak laut awewe anu kasaktianna kasohor kawas kaula. Kaula teu bisa lila-lila. Cacarita jeung jalma anu kanyahona cetek leuwi hade kaula ngajorag si Barakoak pikeun nyieun balitungan jeung manehna. Kolebat wus. Si awewe teh ngagentakeun dua sukuna kana taneuh awakna langsung ngeplesat ngagejreng jauh ka was nu hiber. Manehna ini tinggalkeun Sanjay anu harita moloho sarta dina hatena ngabatin. Bajak laut awewena. Asana resi pakar pantun pernah nyeritakeun ngeunaan saurang bajak laut awewe anu mihak ka Ratu Sangkar Mesum. Dina narajang nagri Bumi Loka tempatna Kertapaksi tea. Lamun teu salah resi pakar pantun nyebut ngaran Dewi Galadag Ayu si bajak laut awewe. Siga namanehna anu katelah Dewi Galadag Ayu teh. Sanjaya ngahuleng ngingat-ngingat kajadian sawaktu manehna harita panggih jeung resi pakar pantun. Anu harita teh aduh hareupan jeung jalma nu aya di jero tandu hideung. Caritaan resi pakar pantun kaingat deui ku Sanjaya nyieun Sanjaya tambah yakin lamun awewe anu bieu ninggalkeun dirina teh. Memang bener Dewi Galadag Ayu anu kawentar ku pakarang pusakana anu katelah ngaranna Panah Lebur Sukma. Pirasat aing nyebutkeun. Lamun Dewi Galadag Ayu indit ka nagri Wilwatikta. Pikeun nepungan atawa ngajorag si Raja Iblis Barakoak. Lamun kitu.
Aing kuduga gancangan nuturkeun lengkah nasangkan aing tepi ka negeri Wilwatikta. Kalewat, hus, Sanjaya langsung ngagunakeun jurus gerak siluman pikeun ngudag Dewi Galadag Ayu. Dina waktu anu tepati lila, Sanjaya geus bisa nyusul ka Dewi Galadag Ayu. Sanjaya tetep ngajaga jarak sarta nyumputkeun dirina dina tempat-tempat anu buning. Kamana bae Dewi Galadag Ayu ngalengkah ku Sanjaya terus dituturkeun. Dihiji memunggang lampu ping pasir. Sanjaya tengerinkan lompat nasata langsung baik. Nyalingker nyumput di satu kangen hiji batu. Sabab di arah harap Dewi Galadag Ayu tengadadak ngerinkan lompat na. Kulantaran ayah seorang jalma anu ngadadak ngahadang kana jajalanan nana. Kana ngakinkin gerentes Sanjaya sawaktu bisa jelas nempuk. Saha jalma anu harita ngahadang ka Dewi Galadag Ayu. Saurang wanunja gelis di jubah kayas nangtung sayaga. Sukuna rada ngajegang jarakna ukur opat lengkah tihareupeunana Dewi Galadag Ayu. Eta wanunja teh nyoren pedang dina cangkengna manehna daya lian memang kananga kinkin. Pemirsa masih apal ka kananga kinkin? Anu satya ngadengkeunnya pedaran-pedaran dongeng Sanjaya mah pasti masih apal ka Kananga Kinkin. Kananga Kinkin teh murid saurang tokoh kolot golongan bodas anu katelah ku ngaran Eyang Getih Guntur di paguron Dampal Dewa. Kananga Kinkin pangijeng Sanjaya sawaktu manena keuna ku kutukan saurang tokoh golongan hideung anu katelah si Telembuk Kolot. Disaprak si Telembuk Kolot tiwas, kutukan eta geus leungit tina dirina Kananga Kinkin. Tangtuna tindakan Kananga Kinkin ngahadang ka Dewi Galadag Ayu teu saganas baheula sawaktu manehna masih keuna ku kutukan. Tapi harita Kananga Kinkin ngahadang ka Dewi Galadag Ayu bari sikap nangga musuh kasih bajak laut awewe eta. Yeun Sanjaya jadi penasaran. Pasualan naon antara Kananga Kinkin jeung Dewi Galadag Ayu? Sanjaya harita ngawaskeun di tempat nyamunina bari masang celina. Dua orang awewe gelis teh sigana geus pada wanoh. Nah, sabab dekat tempo rasa heran dina sorot panon saduana anu harita silih teuteup ngadu pangabaran. Naon maksud anjeun ngahadang lengkah kaula Kananga Kinkin? Tanya Dewi Galadag Ayu. Dong tut tiwasna paman guru juru taman. Olon Kananga Kinkin bari nyeun Sanjaya ngarenja greuwas. Hah? Rupana resi juru taman geus tiwas di leungeuna Dewi Galadag Ayu. Karak ayeuna aing ngadenge eta beja. Disaprak iraha resi juru taman tiwas nanya. Sanjaya ngabatin bari pinuh ku rasa heran. Sanjaya oge wanoh ka resi juru taman anu minangka adina Eyang Getih Guntur anu heubeul milu nyalametkeun Kananga Kinkin. Dina serangan jalma-jalma anu hayang males kana tindakan liar eta wanoja. Karenge deui harita Dewi Galadag Ayu teh cumarita. Nah anjeun teu mikir. Ngagunakeun uteuk anjeun ha? Lamun jalma anu disebut ku anjeun paman guru bae ge tiwas di leungeun kaula. Kunaon anjeun wani-wani? Rek nyoba ngalawan kaula. Lain ngalawan kaula sarua bae jeung anjeun teh masrahkeun nyawa.
lebih hadege anjeun nyingkah kegancangan sarta ulah coba-coba nuntut balas ka kaula kana ngakinkin. Paduli setan. Sentak kana ngakinkin bari leungeun katuhna langsung bae nyabut pedang anu ngagaplek dina cangkengna. Seng. Dewi Geladag ayu kursi sinis. Manehna teu sabar saeutik ge sanajan kana ngakinkin geus ngalugas pedangna. Dengekin wanoja bodoh. Cek Dewi Geladag ayu muncereng. Juru taman tiwas lain kesalahan tikaula. Manena sorangan anu nyen gara-gara. Makih jeng daik sagala mantuan nagri bumi loka. Mantuan si kertapaksi jeng kula wargana. Sarwana ta jeng si pakar pantun. Emang mang guru anjeun eta hayang jadi jagoan. Hayang kalem kapuji ku urang-urang nagri bumi loka. Akhirna mah manehna tiwas bari teu meunang panghargaanna naon. Sabab bumi loka na geus bisa diancurkeun ku kaula. Hanjakal si kertapaksi jeung guruna si pakar pantun bisa mabur sarta teu kaudag ku kaula. Si Sangkar masuk mah geus sarwana. Manehna teu becus ngudag si kertapaksi jeung si pakar pantun. Tungtungna kalah manehna ngahianat ka kaula kalah nyakutu di jeung si barakoak. Eta mah urusan anjeun, kaula embung ngadengena. Ceuk kana ngakinkin. Anjeun kudu ngadengena, anjeun kudu ngadenge katerangan ti kaula sangkan pihak anjeun apal. Lamun tiwasna juru taman eta mah salah dirina sorangan. Anjeun oge perlu nyaho. Ratu Sangkar masuk manusia lila ia jadi sobat dalit kaula. Baege, bisa dipayahanku kaula lamun nguciwakan ke kaula. Kamu anjin anu masih jawara kamari sore serta lain batur kaula. Elmu anu dipibanaku anjin jauh kene masih dihandapin si Sangkar masuk. Taya gunana anjin tenungtut balas tina tiwasna paman guru anjin eta. Lamun kitu nagri bumi loka geus ancur, gerendeng sanjaya dina jero batina. Kertapaksi masih hirup tapi kaburnya lebetin dirina. Tuluy saha nu ayeuna ngawasan nagri bumi loka? Lain eta nagri teh dipikahayang ku Ratu Sangkar masuk. Tapi ayeuna manehna geus tiwas, hartina meureun kari Dewi Geladag ayu anu ngawasa ka eta nagri. Kaula boga usul bikin anjin. Kadenge deui Dewi Geladag ayu teh nyarita ka kana ngakinkin. Lamun anjin hayang belitungan ka kaula. Anjin datang baik ka bumi loka. Sang hareupan anak buah kaula anu aya di ditu. Lamun anjin mampu ngarubuhkeun hiji-hiji anak buah kaula. Kakarak anjin meunang ngalawan kaula. Jadi kaula henteu micenan waktu pikeun ngaladenan wanoja begung kawas anjeun kana ngakinkin. Dina sakali gebrage, cucunguk-cucunguk anjeun bakal binasa di leungeun kuring. Justru kuring teh neangan anjeun pikeun ngayakeun balitungan secara langsung. Lamun anjeun teu wani pikeun aduh hareupan jeung kuring, sok ayeuna keneh gancang sumujud sumembah menta ampun ka kuring. Kuring bakal bijaksana ka anjeun Geladag ayu. Bangsat. Kurang ajar jahanam. Geureum Dewi Geladag ayu. Kasunut amarahna. Can pernah kaula dihina ku jalma kawas anjeun. Rupana anjeun mah memang hayang gagancangan nempungan si juru taman di neraka. Bae rasakeun sia. Hiya.
Dewi Galadag ayu ngepretkeun leungeuna saharita rebuan kemang seuneuting buricak warnana beureum semu koneng. Sakabehna ge mawur ka arah awakna kana ngakinki. Kana ngakinkin gancang gajleng munur tuluy muterkeun pedangna di hareupeun dadana. Hiuk wung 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 war. Puteran tarik pedangna kana ngakinkin teh ngasilkeun gelombang angin tiis anu ngadius nyapu ka arah rebuan kemang seuneu anu ngarah ka arah dirina. Wus, perepet, perepet, pes, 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 pes. Ribuan kemang seuneu pareum saharita. Kabeh rubah jadi haseup. Warna bodas sawaktu kasapu ku gelombang angin tiis tina putaran pedangna kana ngakinkin. Pedang kana ngakinkin eureun dina saluhureun sirahna, leungeun kencana tuluy manco di hareup kawas anu namengan dadana tina serangan anu datang sawaktu-waktu. Dewi Galadag ayu katempo beuki amek. Ningali seranganana bisa dimusnahkeun ku kana ngakinkin. Dewi Galadag ayu harita ngagajleng dina gerakan anu kilat takar ka arah kana ngakinkin. Kana ngakinkin sempet ngaranjung sabab musuhna ngadadag geus aya di hareupeunana bari ngababadkeun gondewana. Hiuk crak. Aduh. Kana ngakinkin mental layak kana dalapan lengkah na ka tukang. Dadana getihan tatuna manjang tepi kana luhur tak-tak. Na akibat kena ku sabetanan tungtung gondewa Dewi Galadag ayu. Tapi kana ngakinkin masih tangguh, manehna masih bisa nangtung ajeg sarta langsung ngawangun jurus andalan anak. Pedangna diulinkeun dina gerakan anu kilat. Hiu kiu kiu kiu. Manehna ngagunakeun jurus babad gunung anu bisa natuan lawan dina jarak 10 lengkah bari teu noel kana awak lawanna. Kedentes Sanjaya dina hatena. Sanjaya meh hampir tiwas sarita sawaktu nya ngadepan jurus babad gunungna kana ngakinkin. Wung wung wung, suara babadan pedang ngoyageun tatangkalan di sakurilingna. Gelombang tenaga jero anu ngablesat tina pedang mibanda kaseukeutan anu sarua jeung seseukeut pedang eta sorangan. Angin nu mawa gelombang seukeut eta bakal motong awak lawan jadi sababaraha bagian. Tapi nyatana Dewi Galadag ayu memang lain lawan sabanding bikin kana ngakinkin. Serangan hebat eta bisa dibandewung ku Dewi Galadag ayu ku cara ngulinkeun gondewa panahna. Dina gondewa anu dibabadkeun ka kenca jeung ka katuhu teh timbal lesat gelombang tanaga jero anu mapagana angin seukeut serangan jurus pedangna kana ngakinkin. Wut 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 des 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 duar beledu. Anu panungtung wah kadenge sorang ngabeledu manitari. Bentrokan dua kekuatan tenaga jero teh nimbulkeun haseup bodas anu mulek kandel. Minuhan eta tempat sadra ngahalangan kana tetempoan. Dina kayan kitu. Hiji bayangan beureum ngolebat ka tengah-tengah kalangan. Kolebat, jelelat, jileg. Saurang awewe tengah tuwuh di samping jangku make kabaya beureum. Geus ngajegan nangtung di tengah kalangan bari ngelek boboko sarta nyuhun niru dina luhur sirahna. Eleh-eleh, iya masih gara lut wah iya se paktos naga gara mending ngasih helah tanaga iya ku jajan awug amis rawas kare ut awug iwi ma gara carobian neng gelis iya nyai tah iya ku kurawuna liya surap jagung ya gerawas gara nikmat pokona mah matak namihan tanaga jero iya teh gara sok jadi rajan helah iya mancomania gara iya iborong bahagus iya da waktos naga iya teh tos se ep dede. Para pamirsa, kuno rojolna bisa witi urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu nya lalampahan Sanjaya Galunggung si Jawar Pedang Dewa dina lakon Lumaku Purwa bagian ka-242 cak teundeun di handeuleum sieum geus sampeureun wangtuna di hanjuang siang geus sanalaeun.
Hatur nuhun ka sadayana pangrojongna pidoana oge ti sadayana mugi urang sadaya tiasa tetep riung mungpulung di acaranya dina kasehatan dina kayaan jag-jag waringkas. Amin ya robbal alamin. Salam baktos ka sadayana akit acan ngabsen heula nya. Kumargi yeuna ge rada kakarebekan jejedudan keneh pamirsa ye lambungna tanapi mahna nya. Kukituna ieu mah bari tilam sono we nya. Akina amit pungkur heula pamirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hancar.